Salawat kajungjunan, iya teh kaunggulan. Oh, ulama besar Kiai Haji Mak Maimun Zubair, anjeunna sesepuh pondok pesantren Sarang, anu pupusna angkat ke tanah suci Mekah, anu kelersan di tanah suci Mekah pupus, kelersan akang oge harita keur di ditu, anu harita katembong salah satu karomatna ya dina poe eta di Mekah hujan. Mana di Mekah make jeung aya hujan. Miripis hujan waktu dikuburna eta. Tah eta anjeunna ngadawuhkeun kieu ya. Di situ apal ari kaagungan Habib sakali deui. Di situ apal ari kaagungan naon cenah? Habib sa dianggap goreng-gorengna Habib, sa dianggap nakal-nakalna Habib. Di situ apal Habib mah seperti Quran saurna. Seperti naon cenah? Sa goreng-gorengna Quran, Quran geus ruksa, Quran geus rajet. Meunang dihinakeun teu? Meunang dihinakeun teu? Ngaran Quran kajeun rajet, teu meunang dikumaha? Dengan nyakitu deui Habib kajeun nakal, kajeun kumaha? Tetap satu kali Habib, tetap Habib teu meunang dikumaha? Teu meunang dihinakeun. Alhamdulillah aranjeunna kersa ngahadiran ka urang sarerea sakitu.